Orai sanca jenis piton anu ukuranana 6 meter kalawan berat 40 kilo mampu diperuhkeun ku warga dina kandang hayam milik salah seorang warga kampung Sindang Laut, Desa Saganten, Kecamatan Sindang Barang, Kabupaten Cianjur, poe Senin isuk-isuk. Dina rongan mah eta orai teh kaluar tina sayangna di leuweung, tapi ka neangan dahareun ka paimahan warga, dumeh nincak usum hujan kawas ayeuna, habitat eta sato teh kahujanan tapi ka seuseuteun neangan kadaharan. Eta orai gede teh mimitina ka panggih ku warga satu tas katohian ngadahar hayam dua inguan salah seorang warga. Antukna, warga satekah polah meruhkeun eta sato anu geus ngadahar ingon-ingon milik warga. Najan eta orai jenis piton teh eueuh perahan, tapi upama ukuranana sagede eta mah dierong ngabahayakeun kasalametan warga turta ingon-ingon sejena lantaran bisa meulit awak tepi ka beakeun ambekan. Rarancangna eta orai anu diperuhkeun ku warga teh bakal dipasrahkeun ka pihak anu boga wewenang keur dibalikeun ka habitatna. Itu ada suara-suara ayam pada berteriak gitu, dikirain saya ular dimakan itu, makan biawak, ternyata pas dilihat ada ular yang besar sekali. Itu udah makan ayam? Udah makan dua. Oh gitu. Itu sering nggak Kang terjadi di sini Kang, penemuan ular? Kalau sering nggak, baru sekali ini. Sekarang musim kan musim hujan, ular-ular pada keluar. Salah seorang warga Ade Sabtudin Ngeceskin, eta orai gede teh, kapanggih anu munggaran di kampungna. Biasana orai anu remen kapanggih di eta lelewek teh ukur orai dina ukuran anu laleutik. Heri Setiawan, Bandung TV.